Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah al-malikul haqqul mubin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin wa tabi'ina tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Pun guru jadwalna begitu sibuk luar biasa. Program dakwah beliau begitu luar biasa, nandakeun bahwa beliau diistimewakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Satu kebanggaan wabih khusus Kang Isim Kuring tinang tos jamaah sadayana bahwa salami hirup di alam dunia ieu urang pernah diurukan kumantena, mudah-mudahan diangkeun murid kumantena dui ka yaumil kiamat. Nah, kaitan sinareng dakwah aya salah satu surat dina Al-Qur'an nu namina teh nami hiji nabi, nyaeta surat Yunus. Jadi Yunus teh adalah nami surat dina Al-Qur'an sekaligus nami seorang nabi, seorang rasul, Yunus bin Matta. Ngan upami ningali surat Al-Anbiya ayat 87 sinareng ayat 88 bahasana sanes nabi Yunus, tapi dannun wa dannuni iddahaba mugodiba wa donna allan naqdiru alaihi panada bidulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minab dolimin. Pastajabna lahu wa najjainahu minal ghammi wa kadalika nunzil mu'minin. Kaib katalaran alhamdulillahnya surat Yunusna eta katalaran eta alhamdulillah. Komo Pak Haji Darus mah kulhu ge dilalapnya eta alhamdulillah berkah amin. Kunaon make bahasana dina surat Al-Anbiya dan Nun upami di ditu mah bahasana Yunus, sabab kan Al-Anbiya teh jama taksir tina nabi. Jadi berita besar mah naba, pembawa berita anak nabi, muprod jamana ambia. Manawi tong aneh lamuna surat Al-Anbiya dominasina adalah kisah perjalanan para nabi para rasul nu memang diungkap dina Al-Qur'an. Sebab mengacukan surat An-Nisa, rusulan qad qasasnahum alaika wa rusulan lam naqsusum alaiki, bahwa ayah nabi jeung rasul anu memang diungkap dina Al-Qur'an kisah perjalanan dakwahna, tapi kemudian ayah nabi jeung rasul anu kisahna tidak diungkap dina Al-Qur'an. Nah, kaitan sinareng dannun karena memang ayah sebahagian riwayat nyebatkeun lauk anu nyapluk nabi Yunus teh cenah lauk naon itu nun itu. Tapi logika urang da keremaheukeur sebahagian riwayat itu anak kadua da memang diurang ge seueur nami lauk anu memang huruf awalna tina huruf hijaiyah ba betok tuh betok tina naonnya ba tuh ta teri bener teu jim ratun japuh tuh gini nyambungnya teta lam fa naon fada tuh teta. Dan memang seueur eta teh nami lauk anu memang tina huruf hijaiyah betok betok teh lauk paneker lamun sesantri mah, sabab beuheungna mirip jeung paneker zaman baheula bener teh. Ning modelna kitu pan betok nya kos paneker anu turunna teh kos tutup botol ning baheula mah nya moal ngalaman ka ngawana beh dieu eta nya teh zaman Sim Kuring leungok kene harita caeta
kaharti lamun danun tanya ngan eta ayat ngajelaskan tentang Nabi Yunus idahaba mugodiba berangkat ngantunkan kaumna sabab bendu kan ujantan masyarakatna teu daek ngawaro diajak iman berangkat dikantunkan akhirnya terjadi insiden dialungkan kana lauk teh ya kana laut nyak dicapuluk ku lauk teh ya mengalami sababarha poek neme weh panada pidulumat alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minad mantak eta doa dijamin ku Allah pastajabna lahu wa najainahu Nabi Yunus selamat Nabi Yunus dikaluarkeun tina patuangan lauk Nabi Yunus dikaluarkeun tina poekna kabing jeung kasusah ku sabab aosan ayat anu nami sanes Nabi Yunus sungkul Quran ngajamin wa kadzalika nuzil mukminin jami mukmin ge sami baka salamet tina kasusah kabingung lamun nyeurkeun ngaos eta aya mah bingung-bingung la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minad kadewe sungudon batur maca eta jigana keur loba naon ieu jelema tah kitu-kitu ulah di boanya batur ti kitu nya boanteun nah sanes bade nyangemkeun masalah eta tapi mah rek nyarioskeun salah satu ayat dina surat Yunus nu bakal janten jawaban saha wae jalmina nu gaduh mandat tugas dakwah ti Allah. Jadi bilih nuding-nuding tah kiai tah ajengan mungkin urang laratnya bahasana saha wae jalmina anu tu gaduh tugas dakwah ti Allah. Dina surat Yunus ayat 25. Apa sanik ayatna? Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi may yasha'u ila siratim mustaqim. Tong make al ayah da beres ayatna ge nya. Make al ayah teh lamun ayatna teu parat. Model al hadis lamun hadisna teu parat aya hadis abede sama tong make naon itu. Al hadis lain naon pan di dieu mah loba santri kritis itu guru na ge kritis kitu komo naonana itu. Santri nanya eta. Nah, jamaah maosan sami hadir dina tafsir Ruhul Bayan karangan Syekh Ismail Haqi bin Mustofa Al-Hanafi juz kaopat halaman 39. Rada belahan apa darus sebelah kanan eta. Posisi naonna teh seratana teh. Jadi lamun dipertanyakeun saha nu gaduh tugas dakwah ti Allah nah dina tafsir bayan disusunkeun ayatna wallahu yad'u ila daris salam Allah ngagero Allah ngajak melalui ala lisani nabihi melalui lisan ujanten nabina jadi pangpayuna nu gaduh mandat dakwah pangpayuna nu gaduh tugas ngajak teh adalah nabi sinareng rasul nya komo kan rasul mah gaduh tugas tabligh teh apa mantak setiap rasul pasti nabi namung tetiap nabi naon itu rasul nisbat umum khusus min wajin teh nah hiji adalah para nabi kemudian wa alam warisati kemudian tisajabi para nabi para rasul adalah pewaris perjuangan para nabi para rasul teu aya sanes iwati para ulama nah setelah ulama sebagai pewaris tahta perjuangan para nabi sanu gaduh gaduh tugas dakwah wa mang tabauhu jami anu nurut kana program para ulama sebagai pewaris para nabi jadi ternyata tugas dakwah teh ti dituna mah ka para nabi ka para rasul kemudian ka pewaris para nabi para rasul kemudian ka para ulama ka para guru-guru setelah eta mah tiba ka urang sadayana jadi sahajami anu gaduh ilmu sahajami anu gaduh pangabisa wabi khusus dina urusan agama mangka gaduh tugas dakwah gaduh tugas nyampaikan manawi dina kitab al-gunyah li talibi haqi azza wa zalla wal ahlaki wal adabi subiah karangan si Abdul Qadir al-Jailani qaddasallahu sirrahu
halaman 353 sebelah kencal 5 jajar tiluhur, ternyata i ayat janten dalil bahwa dakwah teh aya opat. Aya dakwah Allah langsung ka hambana, kemudian aya dakwah Nabi ka umatna, aya dakwah ajakan anu adzan kanu ngarungukna, dugi ka aya dakwah panggero ajakan Nabi Ibrahim ka seluruh umat manusia. Nu mana tiap program dakwah eta ku Sultanu Aulia didalilan dengan ayat Quran masing-masing. Dakwah ka hiji, Allah dakwah kanu janten abdina, kanu janten hambana, Yunus anu nami ayat 25. Upami rasul ka nabi, rasul sareng nabi ka umatna, An-Nahl 125. Upami nu adzan kanu ngupingna adalah Fusilat ayat 33. Upanten Nabi Ibrahim ka seluruh umat manusia, Al-Hajj ayat 27. Nah, jamaah mosa nu sami hadir, dina tafsirul Hubayan juz kaopat ya, halaman 39, ternyata wallahu yad'u ila darissalam, Allah langsung melalui lisan Kangjeng Rasul ngajakan kasadayana umat Kangjeng Rasul ngagero kasana jamaah tawasul al-ikhlas, rek bapa-bapa, rek ibu-ibu, rek nu di lebet, rok di luar, rek sepuh atanapi anomna, Allah ngagero. Kamana Allah ngagero urang teh ila dari salam, ngagero piwarang milari amal kasayan, piwarang ngalaksanakeun kegiatan sae amal soleh, numana ya amal soleh teh bakal jadi sabab fasilitas urang kenging darussalam. Naon teh adalah surga Allah Subhanahu wa taala. Nah, jamaah paosan anu sami hadir, kaitan sinareng panggero Allah ieu ternyata sanes wae ngalanggungan para nabi para rasul, namun Allah miwarangan dua malaikat. Hadisna dijelaskan na tafsir Hubayan kene saur Kangjeng Rasul, ma min yaumin tatlu usyamsu tepati-pati hiji poe dina eta poe teh matahari masih kene bijil. Jadi pagi-pagi menyingsing di upuk timur, tong bari nyabak pangamung abong kena kerusum naon itu salesma teta nya. Jadi ketika matahari menyingsing di upuk naon timur, Kang Ius kami nanya cenah ari salesma teh naon singkatanana, padahal mah salesma salulan reho macet gitu teteh. Kang Ius tuh nya teta di Ciroyom naroskeun gitu, teta jawabanna teh saurupun guru eta ge eta gitu. Nah, jadi jamaah mosa anu sami hadir, jadi salagi matahari masih menyingsing di upuk timur, maka berbarengan dengan biji napan poe enjing-enjing di palih wetan, Allah ngutus dua malaikat. Nu mana dua malaikat ieu teriren-riren ngagero nu janten umatna, ngancarek dua makhluk mah teu nguping, jin jeung manusia, sakantuna mah nguping. Cek malaikat kieu dua malaikat ngagero, halimu halimu ila dari salam, hayu sakumaha sibuk, sakumaha riweuh, sakumaha capek, hayu luangkeun waktu sempatan-kesempatan pikeun milari amal kasayan nu janten sabab bakal menang kasalametan kin di akhirat. Eta tiap dinten kitu nu jadi masalah, kan urang mah teu ngareungeun. Jadi jin jeung manusia mah teu ngareungeun kana panggero eta, tapi salian ti jin jeung manusia dijamin ngareungeun. Tah da urang mah teu ngareungeun, tapi rasul nu nyangem. Ai rasul teh kan wajib bener mustahil naon itu bohong matakah matahari bijil tekad geuna hate, oh malaikat geus ngegeruan jiga teh dua kali ya. Poe ieu sakumaha sibuk, sakumaha riweuh, kudu bisa ngaluangkeun waktu, nyempatkeun kesempatan, kumaha carana boga prestasi amal, boga kasayan nu bakal jadi sabab kenging jalan kasalametan ke di akhirat. Naon carana mah? Da dina eta hadis teu ditangtoskeun. Nya, mangga ti anak kapayun, pokona mah enjing-enjing kitu enah hate. Nya da seueur ning enjing-enjing teh nya malaikat teh. Aya nu lungsur nyarioskeun sodako kenca katuhu malaikat calik, ceuk nu katuhu Allahumma ti mun pikon halapa Gusti, lamun ieu jami dinten sodako tila sodakona saenganna gentosan, ceuk nu belah katuhu enjing-enjing teh kitu tah nyata palam.
nublah kenca ngadu-ngadi Allahumma ti mumsikan talapak Gusti lamun dinti dijami aya jang sodakohna aya nu ngahak nampin heug teu sodakoh harta nu aya muga Gusti sih diruksakeun. Eta dua malaikat enjing nu hiji ngaduakeun lamun sodakoh harta digentosan nu hiji mun koret harta nu aya sih diruksakeun. Teteh tiap dinten kitu teh canu tadi da seueur tiap enjing teh malaikat teh. Nah khusus wengi ieu dua malaikat eta tiap enjing moteri reririn ngagero ngajak ka urang sadayana kumaha carana tiasa milarian jalan nu bakal jadi sabab salamat engkin di akhirat. Nah mudah-mudahan ku sabab perjalanan nu ieu sadayana para jamaah tanpa terkecuali sing kengeng fasilitas kasalamatan kin di alam akhirat. Amin. Nah, jamaah rahimakumullah dengan bahasa yad'u ila dari salam berarti aya nu ngagero aya nu digero itu nu ngagero na langsung Allah melalui lisan para nabi para rasul para ulama para guru nu digero na adalah urang sebagai makhlukna. Tinggal pertanyaan anak kumaha ciri na jalmi anu narima kana panggero eta aya sababaraha ciri jalmi nu siap ngupingkeun panggero eta kemudian siap ngalaksanakeun narupi eusi tina eta panggero itu. Sugane urang kasupkeun eta atuh amin. Ieu teh tong waka da naon di amin amin ge nya teh eta. Heuy mangga doa mudah-mudahan sing nepi kana nu digero ku eta itu. Nu di kedepan geuna tafsir Hubayan benten sinarengna al-gunyah. Jauh pembinaan gunyah mah aya sababaraha materi nu jadi pembuktosan yen eta jami nampi kana panggero Allah langsung anu neme itu. Tapi upami ngeunaeuna tafsir Hubayan mah cekap pecena hiji nu paling dikedepankeun ciri jelema anu narima kana panggero eta adalah jami anu geus juhud tina urusan dunia. Kadek salah paham deh naon ai dunia teh mobil lain cek pade teh bengkel nyata material deh sawah konter kulah eta eta lain dunia teh aya hadis kieu pak naruhul bayan mah wasuila rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani dunia rasul ditaros ya rasul naon ari dunia da rasul mah patonah pinter cerdas brilian jenius kuma wala rasul ad-dunya mayus giluka an rabbika nu disebut dunia teh naon wae jenisna naon wae rupana naon wae ngaranna kira-kira ngahalangan tugas perintah ibadah ti Allah tah nu kitu teh dunia sakitu dunia teh. Jadi aci seueur ge can karuhan jadi dunia ari teu ngahalangan naon mah juhud disebutna. Material ge nu rame teu jadi dunia naon sababna pan teu ngahalangan tawasu da geus nutup. Coba mun tawasuna beurang eta. Leres kitu. Jadi nu disebut dunia teh geuning kitu arina tafsir tasawuf nya. Jadi naon wae rupina naon wae jenisna kinten-kinten ngahalangan tugas ibadah ta eta teh naon itu dunia. Janten sok sanaos bentukna dunia upami teu ngahalangan ibadah mah teh disebut naon itu dunia. Amodena ta'lim we atuh nya dina ta'lim aya bahasa kamin amalin yatasawwaru bisurati amali dunia yasiru amal akhirah bihusin niat. Jadi dina ta'lim kam khobariyah pasina ge mang pirang-pirang jenis amal dunia pan seur amal dunia teh ngojek amal dunia nyetir amal dunia macul amal dunia icalan amal dunia bisnis tahun wajib amal dunia tapi bisa jadi amal akhirat lamun niatna sae gitu. Sok coba niatna niatan ibadah dan jadi ingki ayah nilai plus di akhirat itu hanya sebatas capi ungku di dunia tapi ngabuahkan kautamian di akhirat namun sababna eta tah niatna sae gitu. Tapi wa kamin amalin yatasawwaru bisurati amal akhirah mang pirang-pirang eta amal nama amal akhirat ngaji amal akhirat tawasul amal akhirat mingonan amal akhirat sodako amal akhirat niata butut mah tibang jadi amal dunia we teu jadi penten di akhirat
Tuh, eta ukuran perbandingan masalah dunianya. Jadi teu disebatkeun dunia ari teu ngahalangan naon mah ibadah mah ngan kinten-kinten ngahal ibadah dunia. Tong kitu atulah berhala we atuh. Nya dina tafsir Al-Qasimi Usitina wa ma arsanaka ila rahmat alamin teh aya genep poinna. Salah satuna adalah liyuktikohum min asil ausan. Bahwa Nabi Muhammad diutus ka alam dunia pikeun ngaleungitkeun umatna tina pengaruh-pengaruh berhala. Coba eta berhala. Pan logika urang mah berhala teh eta patung anu nangtung arca nu ngajega disebut eta naon? Berhala bae disembah ku jelema eta berhala. Da ceuk tafsir Al-Qasimi mah lain eta berhala teh naon wae ngaranna, naon wae jenisna, kira-kira ngahalangan ibadah eta teh berhala. Setir mobil bisa jadi berhala. Idul lohor tribut ka cai mah. Doran pacul atulah bisi kurang paham. Tah doran pacul teh bisa jadi berhala teh. Ngahalang-halang ibadah bener teu? HP lah nu puguna mah tah. Bisa jadi berhala ngahalang ibadah mah. Sok ibu-ibu tah seseuhaneun gerohaneun. Bisa jadi berhala mun ngahalang-halang melaan seseuhaneun gerohaneun nepi ka timingonan. Bisa jadi berhala teh bener teu? Sumona alasan urang kunaon teu ngiring tawasul nyeta berhalangan. Tah eta ge. Berhala keneh. Dia sok dilindek-lindek coba. Di deket-deket mah kitu. Da loba berhala teh nya. Tah setang motor ge sok jadi berhala. Bener teu? Inung budak bisa jadi berhala. Anak urang bisa jadi berhala ngahalang-halang naon mah kitu. Ibadah mah sumona nyeta berhalangan. Eta berhala pisan. Tapi mah deket-deket itu oh geuning dunia teh eta nu ngahalangan tugas ibadah disebutna teh dunia. Da sanajan seueur ari teu jadi halangan ibadah mah juhud disebutna da teu disebatun ya ku Rasul. Da dunia sok teh sesuatu nu sok jadi ngahalangan pengabdian jelema terhadap Allah disebutna naon itu? Dunia. Tahlanan dina ruhuban metam dikedepankeun. Mata ketika sehatim dina kitab Tanbihul Ghafilin karangan Imam Al-Faqih Abu Laits As-Samarqandi dina bab al-ijtihad fi taat gitu. Beliau pernah ditanya, naon anu janten margi salira selalu semangat, semangat dan semangat dalam rangka ibadah. Ayo urang pan kitu ning keur maju usaha bati gede, acis lancar, semangat ibadah ge. Bere usaha tiiseun. Tara budang ditanya diajak tawasul teh bari tawasul mah nemal henteu eta nya gedeung teu hepe eta bener teu tah aya kitu tah tah Imam Hatim apa ibadahna teh semangat luar biasa. Ditanya naon alasan beliau bisi bapak-bapak butuh alasan ngarah jadi satos terang alasan si Hatim nepi ka semangat ibadah sugan urang ge ku alasan eta mah tuh jadi semangat naon teh ibadah teh. Mana di kedepankan ku Imam Hatim adalah anali rizko cek sehatim nu jadi alasan kami semangat ibadah mah masalah rizki. Ia rizki kami tepahili jeng batur dari rizki batur ge te dipasihkan ka kami. Jadi jami mah gaduh porsi rizki masing kunon di kedepankan rizki sabab rata-rata na alasan jelema mung ibadah kedul ibadah teh urusan jeng naon itu pibetengen mun hade pok mah dai pok nu hade mah permen eta permen naon teh gitu permen pok kesalnya teh. Jadi nah hanya si Hatim teh ngedepankeun rizki pan alasan jelema kedul ibadah teh eta bisi hadang hoyong apa mah urusan beteng urusan catuan lah cikas harama teh eta. Eta nu sok jadi alasan jelema teh. Ngan rata-rata urang mah rizkina pan dibatas tuangan leuteun. Ari padahal mah urang ti enjing ti tadi ieu rizki Allahu Akbar geus tidak terhingga. Rizki urang tadi gugah memeh subuh rizki aya pan batur mah sare teh teu hudang deui Pak Haji Darus itu. Meureun teu dirizkian nya, bener teh. Urang mah tadi gugah keneh rizki. Tiasa soca bentak muka rizki. Beres tepan subuh sarapan bubur dileupeutan dua siki hijina saleter eta teh naon Pak rizki can siang makan siang can sore tadi tuang leus sajabina eta rizki teu kaampeuh geus teu kaetang bawa ningku seueur deur weh jam salapan diantos tawasul teu init nah teh kabina-bina
mun kiamah ku Allah teu dirizkian, bakalna teu dipaparin, teu nanaon teu init oge. Deui mah udur hisi teu aya, udur sar'i teu aya, komo pamageut mah da teu aya karesepan urang nya eta. Manasina ibu-ibu? Leres itu, ya rizki ti Allah geus puhara sadinten tadi dititah tugas ibadah sajam dua jam calik di masjid di majelis tercinta heuk teu init ceuk malaikat kami nabi na eta jelema pan urang teh meun rizki teh pertanyaan jang urang mah mantak dipaparin ge titah janten bekal kangge naon itu ibadah leres itu tak ieu mah orang-orang soleh anu geus juhud tina dunia amin dunia nanti tengah halangan tawasul atuh da dagang geus perewek mah eta buburuh tos istirahat tabuh sakemanya eta henteu maksudna mah siang ge ah dur lohor teh ribut we ngopi eta maksudna ribut ka cai teh itu sabab diajar juhud da urang mah di bumi teh tegak di dunia anu sabab mah da eta geuning tengah halangan tugas ibadah amin eta jadi hiji eta kadua saur sehati menu jadi alasan semangat ibadah beliau adalah anali pardon la yubadiluni panungarana ngaji mah tolabul ilmi mah hiji ibadah nu sifatna wajib paduain notok ka setiap babatok menuju ka setiap hulu atau nincak ka setiap tak-tak teu bisa digentosan ku batur mana sina sim kuring jeung rencangan gaduh grup steam itu khusus proyek bangke bisa apa mah tuh steam teh gitu so ngamanian da ari grup steam mah ngamanian jenazah mah eta mah paduki payah salemur sembah dalam teu aya nu tiasa dosa tah hadir weh saurang Pak Uci atanapi Pak RT Jae tiasa siap ke depan urusan bangke gugur dosa sasembah dalam ku tiasa duaan ge walaupun memang ari ganjaan kuliah mah jang nu tiasa gitu. Da mah mungkin jelema teu gawe di kuliahnya logika urang geus teu ngarti pan. Leres teu? Sok ari ngaji mah da wajib paduain sugan kieu kaeb cekang jejen teh bade ngaos sanes ka al ikhlas muhun abdi moal ngaos panggentosankeun nya teu tiasa tetep kang jejen teh hiji kawajiban teu gugur kadua dosa menang sabab kawajiban teu dipidamel katilu di alam kubur bakal ditanya di akhirat bakal dihisab ngarangan ibadah wajib mah teu bisa digentosan ku nu sanes matak ningali kana dua alasan eta sementawis menyeurang teu semangat ibadah naon sababna da kaitan jeung ibadah wajib mah teu bisa digentosan ku batur sok sugan salat duhur ceuk bade teh Bah Darto duhur lin heuh patrokatnya udah tiba lagi sakitu dalapan ayeuna mah ieu magnum sabungkus eta abdi panggentosankeun moal tiasa bade moal naon sababna eta mah wajib teu bisa digentosan ku nu sanes nomor katilu si hatim selalu semangat teh sabab Allah teririen-irien ningalikeun urang nu Allah mas basirun maha ningali khabirun maha waspada alangkah teu bisa ngabayangkeunana gitu da Allah mah muhalif hadisi imah alangkah teu tiasa ngabayangkeunana rizki teririen katuangan teras dipaparin rizki nusanes kemudian selalu disuplai dipaparin ku Allah kari-kari dititah ibadah ku Allah tengah waro soksianya Allah teh kecewa ka urang itu dinapa pada lain kecewa cara jelema jeung jalmi sanes itu dinapa pada eta jelema meni teu boga pikiran itu tiap ditingali tingan keur kedua ibadahna teh meni jarang teh ditingali keur semangatna teh kitu tah jadi supaos ketika ku Allah ditingali urang jadi kebanggaan urang boga prestasi hebat muga Allah wayah nawe ibadah teh sing naon itu semangat adapun alasan kaopat mah anali ajalan yakin nu jadi semangat ibadah sehatim teh pan jelema mah boga ajal masing-masing maut menjemput ajal tiba teh aya nu terang pak ari geus maot teh pan jelema teh hayang hirup deui lain hayang jadi jelema beunghar sanes hayang jadi pejabat sanes hoyong jadi miliarder hayang hirup deui teh hayang bisa ibadah manya urang nu hirup dibere kesempatan kieu teu mangpang meupeung getol naon itu nyari sungkul sim kuring ieu da imigawe na mah apa nyarira meureun urang mah sim kuring utamina mah kedua nya
Etalah jadi nu di kedepan kereta aina tafsiruh bayan mah sakitu we eusi tina ayat wila dari salam teh anu intina mah nya ka ditu na mah seueur pak da kaitan sindang pembahasan ulama tasawufan. Nah tapi upami ningali kitab Al-Gunyah karangan Sultan Aulia si Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu, ternyata yad'u ila dari salam teh adalah panggero langsung ti Allah melalui lisan nu janten Nabi jeung Rasulna diperuntukkan kangge jami nu rek daftar jadi abdi na Allah. Pantesnya subhanalladzi asro bi abdihi itu. Henteu subhanalladzi asro bi nabihi, henteu subhanalladzi asro bi rasulihi. Da geuninganan jami hayang gaduh label abdihi Abdullah abdi na Allah teh repot luar biasa. Kurang papai hiji-hijinya dina Al-Gunyahna ye. Ieu teh teu beres-beres tiap projaban teh ieu teh. Ayatna teh nya ya duhi dari salam teh hiji. Nomor kahiji da'ahum min dari taklifi ila dari tasrifi, panggero langsung ti Allah melalui lisan para nabi para rasul diperuntukkan kangge jami anu hoyong janten abdi na Allah adalah ieu jami kudu siap. Siap lebah mana? Siap ku Allah subhanahu wa ta'ala ditempatkan di dunia tempat capek ibadah dalam rangka menuju tempat mulia ke di akhirat. Jadi ibadah itu kudu karasa capek na itu. Orang pernah ngerasa capek itu ibadah sugan itu. Nekuat lekat leket kesang atau ibadah itu ayak itu udah. Ya. Matak pantas. Bina bidayah tu bidayah ke 24 jam pan sadinten sawengi teh. Tah ku Imam Ghazali dibagi pan 8 jam jang neangan dunia dangarana di dunia mah pasti butuh bekal naon pan dunia 8 jam jang istirahat ulah rumah sacageur da urang teh lain robot eta eta kudu istirahat kudu ngopi urang teh naon teh disingkat teh bae darus isoma nya teh eta eta istirahat naon di salat naon di tak kita ini apanya kolot mah apa wae urusan dahar nya teh eta teh eta dititah urang istirahat 8 jam ngan lamun milari dunia 8 jam isi 8 jam kudu saimang ibadah ge 8 naon itu tajigana karasa capek lamun geus bisa 8 jam ibadah sampai-sampai ting bangunna teh nya tak kitu saeuh di dieu mah seueur jaman nu tos tiasa kitu alhamdulillah udah urang sing kalebetkeun anu nemi amin nya tiasa ibadah sadinten sawengi 8 naon itu 8 jam kumaha ngaturna eta nya 8 jam berarti sawaktu teh kudu saja meureun minimalnya kali 5 ge jadi 5 naon tah tinggal sesa 3 kamu sadaya ceuk 3 jam mah leuneuk nya teh eta leres teu pake maca Quran 2 juz ge peureum nya teh eta nya maksudna lain beres nya teh eta kitu banyak terjadi jamaah pausanu sami hadir jadi siap ngalaksanakeun tugas ibadah sanajan capek naon sababna bahasana ge mindari taklif pan di dunia mah pak ngaran jelema balik bogaka ka taklif kudu ibadah keresa teu keresa ka taklif eta mah nya sok istri balik pameget balik dengan ciri-ciri nasabina mah tilu inusana sih seueur cirina di antawisna kan usia sabaraha 15 tahun pida kariwa naon wal unsa atanapi wal ihtilam mimpi naon basah atanapi haid kan menstruasi eta beda anak istri dunia jeung istri surga teta istri surga mah tara menstruasi tara mencret beda dari mah beda jeung istri dunia kadang-kadang menstruasi kadang-kadang naon itu mencret eta bedana teh kitu nya mun sengkeng beda dari amin eta hoyong terang mana nu tara mens nu tara naon teh itu mencret teh teta tah coba belum lagi kan aya jadi bulu dina tempat-tempat tertentu eta ciri naon tah atanapi ketika ada perasaan lain bertemu lawan jenis nah eta ciri naon eta teh ciri orang sudah masuk umur akil balig abdi mah cenah lamun jeung lawan jenis mah teu ngepek tapi lamun jeung sejenis sangarauh teh eta komo deh bahaya nah eta bisi nutisari jeruk makan naon teh ya jeruk teh kenging nya teh eta nah kaum nasaha naon teh kaum Nabi Lut kaum Sadum teh ya nah jamaah posan sami hadir dalam rangka kataklip ibadah wayahna jelema kudu ngarasa capek
Nah, sababna, sabab sanajan capek ayeuna di alam dunia, tapi targetna pan di mana engke di akhirat. Rojab teh ayeuna geus tanggal 21. Tinggal 8 dinten deui, Pak. Rengse Rojab teh. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh bermakna. Untuk make not ieu mah lempeng we lurus gitu. Lamun make not mah sungguh bermakna. Teh kan make not eta mah teu ieu mah. Contoh pada harus eta. Jadi kitu nya. Ah tapan make not jeung teu beda pan nya. Tingali ari ke Rojab inah biasa we kitu. Sok engkin Rojab tos rengse coba. Beres se Rojab. Berarti upami enak kaping 21 tinggal 40 dinten deui Pak Ramadan teh. Kantun 15 di, kantun 25 dinten deui meureun nisfu Saban teh. Ih, waktos nyerelek Pak, pan geuning sasasi ayeuna mah tere kumaha boga bayareun mah. Ulah salah sabulan sabulanna teh bener teh. Ih, da, ya Allah. Ya Rabbal Karim, mau wios da hutang mah hatong aya bayar eueuh entong lamun anu maksa nagih tajong eta kumaha atuh aya eueuh jang bayarna. Sok pikir gue sehari gini, hece orang Cimahi aku rai gitu mah. Nah, jamaah mau selalu sami hadir, he tapi dah cenah hayang nepi kangalaman capek ibadah semangat ibadah THC. Naon atur resep nan diajarkan ku ulama, lamurang hayang semangat ibadah, hoyong ningkatkan kualitas amal soleh, wabi khusus nasasi Rojab, Sabar, Ramadan, kemudian bulan-bulan setelah iya, naon resep nak gampil pak, ainya rios mah, hece sote ngalaksanakeun na itu, mana resep nak tekan porsi maksiat kurangan jatah dosa kege ibadah mah semangat datangnya lira gitu gitu tuh susah adanya pokoknya mah lamun ibadah yang semangat cenah imak itu udah sih mungkin can bisa lamun ibadah yang semangat kurangan porsi dosa tekan jatah maksiat kege ibadah ibadah mah semangat nutur kenya lira sabab nu dua etama selalu berdampingan nu hiji turun nu hiji naik gitu dosa dikurangan pasti ibadah naon tah semangat dosa namahan ibadah pasti naon gitu menurun model kilah kunaon ningali bojo di bumi gampang bosen pan mineng di luar mineng teuing ningali rumput-rumput hijau palang eta lah bisi kurang kaharti mah jadi ku sabab mineng ningali rumput hijau nya di imah teh jadi naon nah gitu bosen sok coba lamun teu dibiasakeun ningali rumput hijau mah di bumi teh anger we naon nya teh eta taya kitu pak. Jadi etama dua etama gitu lainnya barang tuang teh asa tepati raos di bumi teh pan eta nasi padang wae pan itu pan abdi mah cenah ngamalkeun cek sapalih guru lamun hiji waktos di mana-mana lapar cekape ngaos surat al ikhlas tiluihan usapkeun kana patuangan angkat teh kana nasi padang bareng hada kuluhung kok mah pecah sok tes pecakul hungkul tilu balik tapi teberangkat kan nasi padang bareng mah mau anger we da kudu aya bukti jang urang mah ah itu mah ulama pak tong dicarioskeun da geus teu urusan jeung tuangan panai ulah aya urang mah da kudu tilu balik anger eta ngurubuk eta beres kudu tilu balik teh berangkat langsung ka nasi padang 15.000 cair eta leres teu Allahu Akbar wa Karim. Nah, jamaah mosa nu sami hadir hiji, lamun jelema hoyong nampi langsung panggerot ya Allah melalui lisan para nabi, para rasulna, para ulama, para guru-guru sadayana kudu siap capek cicing di dunia daru taklif targetna ila dali tasrif hayang mungkin di akhirat ditempatkeun na tempat anu mulia. Matak dunia mah tempat capek. Ngan saku maha capek dunia aya tungtungna beda jeung capek di mana di akhirat mau aya watas wangena pak carek capek teh capek we teh aya tungtungna di dunia mah saku maha masalah aya tungtungna da bingung-bingung ting mah jelema bunuh diri pak ngabuktikeun yen urusan dunia masalah mah aya naonana walaupun teu beres ku bunuh diri teh da bunuh diri teh bukan akhir dari segalanya teteh pan justru awal naon eta teh segalanya ulah sok itu ah imah nyeta mungkin ada diputuskan nges etanya nyawa tamang gitu nyeta neangan tangka nangka nah itu teh itu honyot gitu kaduhur tuh bahwa dunia ini tidak selebar daun eceng cek age itu sok itu ngerakan itu teh pencitraan tah ya jamaah tawasul gitu teh nyeta gitu batur genu hiji nges mikiran dek nama sabar hiji gitu dua nyeta itu tak kamari
sim kuring naros kapun bojo itu cete mah badai nyarios iya itu penting tapi lidah bapak terasa kaku aja teh teta wah cok ini budak teh hese hese ting mesti 12 tahun narabi karago kerennya hei maki atulah lempeng weda deh hese dakadinya ujung nama lain mamah kersate di madu di simkuring teh kuma bojone malana dasar santri merenya ah manga cina tapi bapak kudu siap diracun taya gitu ah jadi nges lain tului ke nges gitu bapak bener teh lah ini yang digenah manihanana tuh di bere madu orang diracun mah urusan kita leres tuh tak selain tuli kenen ah bager we di bumi mah nyata tanya nah, jadi jamaah mau selalu sami hadir siap di dunia tempat kata klip ibadah target adalah akhirat kemudian da'ahum min daril balwa ila daril maula kudu siap cicing di alam dunia tempat ujian targetna di akhirat orang bakal diistimewakan siap teu urang diuji di alam dunia lamun rek jadi abdi Allah ya mah gitu siap teu gitu pan ujian teh dua bari na Quran ge Allahu yabsutu wa yaqdir ari yabsut mah imtihan ari yaqdir mah ibtila itu beda teteh ai harto sama imtihan jeung ibtila teh cobaan-cobaan kene ngan ari imtihan mah ujian anu cocok jeung kahayang ari ibtila mah ujian anu teu saluyu jeung kahayang da kapungkur mah upami acara di sakola madasa sataun sakali judulna ge selamat datang di acara imtihan leres teh nah make bahasa imtihan tingali atuh murang kali biasana senana geus dibengkeut ku karet diganyal ku paku ganti sapatu naon weuteuh seragam nage engal bekalna biasana 5.000 bisa 200.000 pak tenyaho mah dalam rangka imtihan rek diuji naik kana panggung maca lesengan imtihan leres teh di lamun jami acisna seueur bisnisna lancar sawahna lega bojona opat eta teh imtihan disebutna teh keur diuji ku Allah ngan cocok jeung kahayang gitu artinya aya namanya eta imtihan lamun kemah hirup heureut pakeun pungsat bahan lieuk eueuh ragap teu aya netes semplek nincak semplak ngancik di sisi basisir kapeurih moal jadi disagar kasusah eta mah ibtila ujian nu teu cocok jeung kahayang kunaon make aya ibtila jeung imtihan sabab kieu jalmi dibere ibtila mah dibere diuji ku kapakiran diuji ku kamiskinan diuji hirup ripuh biasana mah sok kuat ujungna jadi sukses sok kuat jelema diuji ku barangsak mah sok jelema diuji ku beunghar diuji ku seracis loba jelema nu teu lulus jadi kedul ka masigit oge teteh teu lulus naon eta teh ujian sok jami diuji ku balang sak masuk sukses pak justru tete jadi motivasi jadi batu loncatan semangat punya cita-cita punya angan-angan terus tapi lamun jelema diuji ku benghar ah kama sigit ge kedua terus mingunan ge tara hadir iman watos atos moa jamaah ala ilas mah dibengharkan ku Allah getoh ibadah amin etanu teu amin dina hate amin ya Allah beda pan amin di majlis alilas mah beda rasana teh tong boro amin pak ima taroslah kana manah masing-masing karak a nyebatkeun astagfirullah sakitu geus lain kana hate teh sok beda di dieu mah lain tempat bener teh sok mungkin Ramadan ngiringan pasaran di dieu ti isuk ni kalohor pa hidat teu karasa kasel ngaji teh bani ku nikmat sok rasa beda tingku nori tempat itu nyapanya hebat nanti gitu ih Allahu Akbar bani karim beda hawa nanti daya nage atuh ngaji sim kuring wali tugasnya 3 jam 1 udah juga nanti insya Allah nyata balik selilailah teing nyata nah jamaah mau selalu sami hadir ayah kitunya tempatnya jadi memang ngaruh pak tempatnya ngaruh makanya lingkungan bisa merubah kepribadian orang sampai 40% tanya buktosna suasana atmosfer majelis taklim al-ikhlas beda hawa nanti dah di bumi seur acis ya dibawa kalimat tenang ya tete aja gitu nah. Leres mohon sok ya rasa di besadaya jadi beda hawa nanti gitu ya komo kasantri mah
lingih di dimah luar biasa. Nya ningalikeun ahli ilmu nyaritakeun ilmu menisi meni aya meni ayakeun hate teh ilmu urang teh eueuhna naonan kitu dibawa ka dieu mah. Aya kitu tah. Nya Allahu Akbar wa Karim. Urang sing istiqomah sadayana nya teh eta. Dua tah. Jadi jamin nu digero ku Allah melalui ayat surat Yunus ayat 25:6 ya wallahu yad ila dari salam siap diuji di alam dunia targetna diistimewakan di akhirat sabab innamal usri yusro lamunna surat atolak saya alullahu bada usri yusro da tetep nu amis teh tinu pahit teu aya amis tinu naon itu da gula teh amis sok pecak gegel kan nya tangkal kauna da mah teu naon eta teh pahit leres gitu eta teh filosofi aa kasadayana murid kapungkur jung reka mana-mana ge ngan seinget we nu amis teh tinu pahit sakit eta nika ayeuna masih tertanam dina hate da geuning leres pahit dipasantian jadi sabab amis gitu lamun ilmu berkah ilmu manfaat mah dijajabkeun ku dua anu janten guru amin ya Allah ya Robbal nah dua tah katilu da'ahum min daril da'ahum min darin awalu hal buka'u wa wasatu hal ana'u wa akhiru hal fana'u ila darin awalu hal ato'u wa wasatu hal wa wasatu harido'u wa akhiru hal liqa'u jadi lamunina algun yahma bahasana wa wasatuha lamunna tafsiru bayan ma bahasana wa ausatuha gitu. Ya artinya mah tengah-tengah kene gitu kan lamun aruhul bayan juz kaopat mah wa ausatuha lamun dina algun yahmah wa wasatuha matak aya hadua sat gitu gantar lah gitu tak hati-hati tah tutuh titah ka gantar teh sok aya pengkhianat pagar makan naon itu salaman matak untung aya mah geus tugud make gantar bobogohan aya mah langsung aya naon itu. Baheula mah hanas geus capek teh dieu. Nulis surat bener tuh kepada YTC, kukirimkan surat ini kepada berjalan tanpa kaki melayang tanpa sayap. Oh, beah nyata eta. Dikirimkeun ka ditu. Aya paribasa, jangan kau jadikan cintaku bagikan idgomal gunah, ada tapi dianggap tidak ada. Eta eta. Tapi jadikan cintaku sebagai idhar mutlak. Eta. Aya kitu dasar santri eta eta. Aku sangat khawatir cintaku akan jadi wakop eta naon teh nu itu teuing eta eta tah jadi anu titik tilu titik tilu wakop mu anak kok itu entah berhenti entah lanjut eta itu eta tah jadi jangan jadikan cintaku seperti wakop mu anak kok titik tilu ning eta teh eureun maju nya teh kitu aya kitu tah nya cinta teh teu puguh eta teh teh maju apakah eureun eta kitu tuturan mana yang antamang eta nu bahayana ulah moal ni mada imah ahli ibadah nyata amin nyata. Jadi awas bahasana kitu jadi hadwasat harus dititipkeun baru teu dibikeun diganti kumaha suratna teh pagar makan naon eta tanaman teu make not geun teu di nya eta aya apa nu make not eta geunya eta kitu jadi katakan siapakah teh nya yang mendahului naon itu aku tah jadi jalmi anu digero langsung ka Allah buktos ieu jalmi nampi panggero langsung ti Allah anu neme melalui san para nabi para ulama para guru adalah jalmi anu siap ku Allah ditempatkeun di hiji tempat di hiji daerah di hiji negara nu manehi nagara teh hiji awalu hal bukau mimitina teh ceurik wa wasatu hal anau tengah-tengahna teh bingung jeung susah wa airu hal pana ujung-ujungna musnah tempat mana eta teh dunia sok dunia mah awal hal bukau mimitina ceriknya cerik sok aya teh budak nu lahir seuri aya teh teu aya guru dag lahir mah naon malah lamun teu ceurik teh inung bapana reuwas pan ngahaja diciwitan seuna naon itu upanten rosu pak guru dag lahir teh tepak deku langsung ngaos doa iftitah na kitab nurdol musuk dibaca kurang dina netepan Allahu Akbar kabiro walhamdulillahi nepi ka beres na sanaos memang dina patumuin mah ulama ijtihad iftitah teh tina wajah tu wajhia patumuin ta juz ka hiji lamun nurdol mah
Timimiti we da teteh cenah doa nu yasen ku Rasul ketika guru dag lahir. Aya kitu tah. Salian ti eta mah conto urang guru dag lahir mah dunia ceurik, geus ada enak. Lamun teu ceurik teh aneh pan. Oh, ieu budak teh normal ye. Teu naon itu teu ceurik. Tingali guru dag lahir ceurik baru wawasatwal anu begitu hirup jadi dunia ngan bingung we jeung susah. Dan ieu kayeuna teh nu dua teh aya we kitu. Leres teh. Sok nu dipengker. Aya kene bingung teu? Aya kene susah teu? Da kitu. Nah, lain ki Imam Ghazali atuh, Pak. Punten sanes ti Abdul Qadir atuh. Nya guru dag lahir ceurik, tengah-tengah tinggal susah we jeung naon itu. Kamari neangan jang konterna susah bingung. Geus meunang mikiran ngalakukeunana susah jeung naon. Eta teh hayu we, Pak. Da memang kitu dunia mah mimiti lahir ceurik, tengah-tengahna make susah jeung bingung, baru tungtungna teh ruksa. Da kuluman alaiha panin wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ruksak sadayana ge iwatidat Allah anu wajib kasipatan sifat baku eta mah teruksak. Tau panten jami ku Allah digero wallahu yad'u ila dari salam. Nampi kana panggero eta buktos ieu jami sanajan hirup di dunia sapertos itu tapi tetap tengah halangan tugas kewajiban ibadah no sababna gaduh target. Mana targetna? Hayang cicing di hiji tempat awaluhal atau ieu tempat mimitina adalah anugerah terindah pemberian langsung ti Allah naon teh ya surga. Surga mah pamasihan ta. Da matak nu jadi janten margi ka surga teh rahmat Allah, matak dibe rahmat teh dipasihan naon eta teh surga. Matak tingali surga mah menanti penduduk surga, dan neraka mah tidak mencari penghuni henteu. Sugan ceuk neraka ayo daftar saha nu rek ka neraka ayo saya geus siapkeun aya yeuh siap pantona sabariji 7 ieu jenisna ayo ka dieu teu neraka mah. Dan neraka mah diciptakan ku Allah sebagai makhluk fasilitas siksa, tapi neraka tidak cari penghuni. Jelema we hideung daftar olangan. Oh, jami nu hideung daftar sorangan ka neraka teh, neraka mah tidak buka pendaftaran. Sok sorang mikir jauh salit anu rada maju ka payun. Bener oge. Okay. Dan neraka mah teu buka pendaftaran. Teu sugan yeuh eusian tah formulirnya ke ngarah ka neraka kitu teu. Tapi surga Pak, surga mah tong boro buka pendaftaran. Surga mah ayeuna ge merindukan opat golongan. Hadis urang apa? Mana innal jannata mustaqotun. Surga terindu sono ka opat golongan. Talil Quran, surga merindukan jelema nu sok ngaos naon. Wahabi dilisan nu sok ngaraksa naon. Lisan wamut imujian anu sok sedekah katuangan. Kanu lapar, kada lain lapar Ramadan ti beurang nih, kada salah paham. Ya, kemudian adalah wasoi Ramadan jami anu saum dina sasi naon. Tuh surga mah merindukan buka pendaftaran, dan neraka mah teu buka pendaftaran. Neraka tidak cari penghuni. Jelema we nu hideung daftar nyalira make hayang ka mana kitu. Ka neraka, leres kitu. Heh, Allah keungkeur kieu mah neraka teh nya. Tapi isukan mah dipigawe deui pinaon nanti. Kumaha atuh Pak? Da geus kitu mun jelema. Nya teh eta. Tingali surga mah mimitina kawitna pemberian baru wawa satu hal ridau tengah-tengah na surga mah karido Allah. Matak Rasul ngajarkeun doa Allahumma inni as'aluka ridoka wal jannah. Ridho nu dikedepankeun lain surga. Da geus ridho mah surga mah tamah geus teu kedah disangemkeun. Ngan tingali ujungna lamun dunia mah mimitina ceurik tengah-tengahna bingung susah tungtungna musnah, ari surga mah kawitna ngawitanana mimitina pemberian Allah tengah-tengahna ridho Allah tingali tungtungna endingna wa akhiru haliqa ujung-ujungna mah tiasa liko tepang jeung Allah nu gaduh surga. Kajawab bae ayeuna mah kunaon ku Syekh Abdul Qadir. Ieu dakwah jenis kahiji surat Yunus dina kitab Al-Ghunyah ayat 25. Padahal mah jelema dicetak jadi abdi Allah, jelema digero-gero di alam dia melalui san para nabi, para rasul, kemudian para ulama, guru-guru senat nu teras-rasan teu bosen-bosen ngelingan ka urang, ngagero ka urang, ngajak ka urang hakikat ti Allah. Padahal mah hakikatna mah ngarah tiasa liko jeung Allah di surga.
keluar we ayatna tungtung surat Al-Kahfi pamangkana yarjuliko arobihi palyakmal amalang soliha wala yusrik bi'ibadati robihi. Mudah-mudahan nih atuh ku ngalaksanakan tugas mengiyu sanaos pangersaa guru yang sadayana nuju ayat tugas keluar tengirangan semangat urang tolabul ilmi berjamah ngadua sing janten sabab hiji urang dijantenkeun abdi na Allah, amin. Peluang jang urang dina surat al-isra hiji ge subhanalladzi asra bi abdi, mudah-mudahan ne hiji perekonomian kahirupan urang ditingkatkeun ku Allah, amin. Sabab urang rek diajar daftar di ayeuna buah anu tos janten abdi na Allah dengan tugas-tugas anu neme dengan kriteria anu neme atanapi mudah-mudahan saprotos halna isra hirup jeung kahirupan urang aya dina kamajengan sinarang kabarokahan. Oke, mudah-mudahan targetna adalah di akhirat tiasa liko sinareng Allah nu gaduh surga. Nah, amin ya Allah ya Robbal alamin. Panginten hiji eta nu katilu nu kaopat nu kadua katilu kaopat mah sederhana wae bilih kin pertarosan kuno cina hiji jenis dakwahna jenis kadua mah dakwah ajakan langsung ti rasul kaumatna An-Nahl 125 apa sanes ge ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mauidatil hasanati wajadilhum billati hiya. Jadi rasul mah tugasna ngajak urang ge neraskeun dakwah rasul, tugas urang mah ngajak sabab ceuk rasul buistu hadian walaisa mai sayan minal hidayah. Ceuk rasul kami diutus bikin ngajak ngan kami ku Allah ti dibere hidayah nu gaduh hidayah nama saha, tugas urang mah ngajak. Adapun dakwah katilu adalah pusilat ayat 33 waman ahsanu kaulam mimang da'a ilallah adalah ajakan panggerok tinu adan. Maka tugas urang begitu adan berkomandang siap di kuping siap di waler jaminanana cek rasul dina kitab muhtaruh hadis ayat napaidul qadir sarah jami sogir gaya utami dina tafsir Ibnu Katsir gaya lamu jami nguping adan diwaler bahasan wadan rengsiana ngaos dua Allahumma robbaha dihi da'wati damah maka dijamin cek rasul halat syafaati yaumal kiamah eta jelma halal menang syafaat kami napoe kiamah. Tak hati-hati lamun adan berkomandang tanya. Nah kemudian terakhir ayat panggero Nabi Ibrahim ke seluruh umat manusia Al-Hajat 27 nusok didawamkeun ku urang wa adding pin nasi bil haji yatuka rijalau wa ala kulli dhamiri yatina min kulli pajing amiq dina hijib Iqbal. Dua ayat eta pasti diaos wirid cenah sekpun guru mun hoyong tereh jarah ka Mekah eta baca barengan ku surat Waqiah barengan ku surat Yasin barengan ku surat Tanah insyaallah tereh berangkat ka mananya ka Mekah. Tah sakitu mudah-mudahan ya tuh urang sing kagero ruh urang kapungkur ku panggero Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Sakitu nu tiasa kasangakeun mudah-mudahan sanaos salah kodana dengan keterbatasan keilmuan simkuring dalam rangka ngawaro imah kanu janten guru tugas mandati guru siang tadi maparin informasi ngawa sangemna ulah kir hampunten da upami sanes acara hawal mah saur ateh moal disangeman namung panginten hawal mah kan situasi jeung kondisina lain itu janten aa panginten berangkat sangemna hatur salam ka sadayana nu hadir mudah-mudahan nu gaduh hajat nu gaduh maksad mung ieu dikobul hajatna nya diijabah pamaksana ku Allah Subhanahu wa taala nya. Wal abu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.